السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما مقرنة. شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم شراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم الى روح شيخنا الى مؤلف هذا الكتاب الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم يا ارحم الراحمين اللهم يا ارحم الراحمين اللهم يا أرحم الراحمين ويا مجيب الدعوات خص مقاصدنا ويسر أمورنا من أمور الدنيا والدين ببركة من القرآن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم

ukahiji Kersana Pakti panyinggiran nganunkan Dina dinten Senin Kamari anuka2 Kersana neng Dede Karmila tadi Kinten setengah genep payenten ngantunken di Ciwalur mudah-mudahan khususnya anu neekk disebatan dan pupusna netepan Dina Ridho sarang bangfiroh Allah Subhanahu Wa ta'ala ditempatkan Dina tempat anu mulia Munggu Allah Subhanahuwa ta'ala kulawargi anu di kan tununa mudah-mudahan dipapaaparin kasobaran katawakalan sehingga ngajantankensababiah ditaiken darajatnak muungguh Allah karenarajat anu langkung muya wa Allah hadihinyh alfatah اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا بسم الله الرحمن الرحيم amma tasmau kaula yusuf kaita bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim amma tasmau naha Tengadangu Anjin anjeun kaula yusufa kana dawuhan Kanjeng nabi yusuf alaihi salam Inna nafsa sanya nyana ari nafsu la amarotun yakin anu seir marentah bisui kanak kagorengan. Inlama kajabak perkara rohima anu mikanyaah saharobi pangeran kaula. Paiza wazobta. maka dimana-mananganger ke anjen atana pinadabam ke tiasa Allah hahil umurikana pirang-ping perkara asalasati an tilu Inkhodat maka tundu la ka anjen naon an nafsu nafsu Aljamuhu anun entang binillahi kalawan izin Allah azza wajalla pahinadin maka dinanalika gestaluk nafsu tubadiru maka buru-buru anjng la antamlikaha karena ngamilik anjing karena itu nafsu maksudnya gendaliken ngamilik ge dia Watul jimaha jengadalian anjen Karena itu nafsu Watak mana jeng bakal salamat anjen Min syarriha Tina kaawanan itu nafsu Saur kimu sonib Ya Kurang tepiraku ku te dangu karena cariosan kangjeng Nabi Yusuf alaihi ia ya, dinanalika kajan tenan kumah iya Nabi Yusuf Nyari gini Dia lebatkan Canes budak budaknya nih dikecemplungkan maka Nuju di go nah, Matak ayat di tunanya Lalaki digoda kuawe ku awe Tawa Nah Arinu kasepma digoda ngepi kain na ge saua takulah kasepte resiko jalma kasepma payu kannya eta resiko jalama sauur Kajeng Nabi Yusuf inna nafsa la amaro tumbi Suillama rohhima Robbi snyanya -na nafsu te yakin anumartah kanakawonnan -ka kecuali aya nafsu nudirahmatku Allah jadi nafsu ke awan ya nuai nafsu main nah dimana-mana orangngangerken ngadawam ke kanutillu sauurki musonib kan luna kamari uh. lamun boga kuda bedegoong ya tongka pemajikan kayaklah karakter ngaji boga kuda boga satu bedong parabanti haep nyeget alungan titukang neje tak nah, gituar eh, ayana otak akan gitu ta Ya, bikin liur nana kan itu. Nah. Maka sahur kimu sonip gampang cina boga satu gitu. Ayat tilu jurus nukudu dilakonan kahiji nya. Naon kang di dia kurangan parab. Nah, wah semangat lebah Kurangan parab maka. Kedua beng beratan ya ku iba Naon margina Margi di mana mana eta kuda ditambahan babawa anana serta dikurangan parabna bakalang layusun tak gitu terus kan? Nah, Mata kerada tepat Boga duit kudu sadar ka? du buah aing dikurangan parab ku Allah ya. ya. Kunaon maka dikurangan eta sok tetejeh wae kerboga maka benar kan? mitoha Tj pamajikanjormantong Wah pokok nama gelo kan sebeting baranghakan maka cek Allah di titah puasa sunat hante parduge sawware lah parabna dikura chaakku Allah kan itu Nukati luna al- ististiana tubillah sing sering-sering nyuhun ken tulung kaal oh. tak itu ka. te ngalogat maka ngadanggu ke raos make na nureng ha pra nyugmak saminggu-ngees nomor hiji angangan para mau panlahang terek dahhara mikir. Nafsu aing jaring has nte Wah, jaringas has ya. Di kohkolan kolan kadon morong. Di adanan. Nah, Apa lu rumah sama kan? Rek tuang teh mikir, waduh, iya nafsu gagah najigaki. Eta kadar nitah pamajikan ngasongken gelas tengah gugu, udah ngageder angen kan? Ngedar oh, deh

guran makadon digeddenda hartgang ke nafsu na sabab ngarah gede tanah tanah kan? ulah kan? nah sauami ia didawamkan jantan upami ka diri nyali ramak gambaran naken eh? puasa Sunnah dari puasa Pardma mauang diseken Ka aya batas nah puasa pardma puasa sangem mungkin Insya taala. Amin. Lo bahkan maca kur, te maca Quran wiri, te wiri dan ngadangukan pitu turbu, tak gitu kan? Duh jateng Korea ngaji lah aing ma ini, asal gitu lin, osok, osok ya. komo kau mau gerpa saya maju pamajikan kan? Hayang datang waktu ngaji saya kan? Nyaun sababna, nak, ya. Ra rawing cili dinya ke dasaril Luna sering menta tulung Ka oh. itukadang kan kita lainjuan la -la -la metaknya tebih-tebih urang ayena dongkap teh husaking naon rumahsa te acan tiasa iba anu sesuai jeung aturan Al contoh Rasulullah Shallallahu Alaihi gitu

pokoknya mah nukasan kesan Teri kan itu ya nukasan kasan bayana huap iya yang cager mah. kecuali lamun alim cak apa kau tama sare tibraan dahar loba tah gitu mun hayang buki edan manapsuna kan gitu. nah. saupami nutilu parantos dilaksanakan kalawan izin Allah awas iya kalawan izin hina idin tubau ila antamlikaha Watul Jimahaguragiru eta nafsu mengpengges limpe ga? ya kamana arahken kana perkara nudi parentenah kualtah oh. gitu tanakanngeok gura Giu lin pemajikan mengololonya jalan-jalan tunuh-tuh gedai koeitnya diengkekg makaburu sadar hipnotis na di hipnotis nafsu nafsu jago sok urang bisa ngalawan naon sabab na sabab aya pitulung al lain bisa urang fakulta Maka lamun ngucap anjen Pabayin maka mertelakan anjen lanak kakaula Al anak dina waktu ayena Maka kana perkara hua ari itu perkara Eta at takwa takwa Hata na'lamahu Sehingga nyaho kaula karena itu takwa maka kanya hoku anj awalan dinam mitina an takwa kanwa guzi anul pala Inzo Firta maka lamun menang anjkana itu gudang karena gudang anumul bihi karena itu kann pakam tajidu maka lobak pisan manggihan anjen pihi dina itu kanzun min jauharin tina permata tiasa oge di hartosan inten berlian tiasa jauharun napis kayaknya tiasa kan syarifin anumul ya Wailkin jeung barang anu berharga napisin teges na alus Wahkhoin jeung kealusan kasirin anu Seeur warizkin jeungrizzki Karimin anu mulyya Wafauzi jeung kabagjaan kabirin anu pohara Wagunmin jeng kauntungan jasimin anu gede wammukin jeungng kerajaan azimin anu kacitagedena Hmm, toskan kamu memawa PRT mahK jawab gua ngaji hayang rizzki anu loh mm, yes, gampang jalanan nama tadinya jalana dukampang nama duka kagaka maunya mah jalan jalana naon sing alus petawa segituhar uh, namaan dibah jumah wasiat kalawannya Eh, kan kerdiwasiatan. <tuh -tuh. ya, kang Don sare ker diwasiatan. Ya. Molotot kang ker Ya. Atu dalila, ya kang. Mata kelila nu mere wasiat, ge. Batur ma apal, karena naon. Abot panyawat akangna, namun Lemun hati akang nages leles, mama matahan nage mua kang. Bener kan Mana ciri goreng kene hatena? Eta gening pedah di papatahan lila bet amak hate. Berarti hatena goreng ke? Goreng ke Namun anu tahu diri ma. Saking apalin Allah karena hati kuring nu goreng matak ma Lila. nuhun gusti alham Bila. deh Duh matak ayah Ketika <laughs> emutnya ke orang The orang merasa na rasa tegering Matak hasil pameriksaan dokter ke disapeleken aneh dokter no, no dipariksa lambungyakit boga takwa maka wayahna intan berlian anu muya benang kalalusan anu lobak benang rizkinu lobak benang kabagjaan anu pohara benang keuntungan anu gede benang kerajaan anu gede benang nyata kuta tah ngaliwatan eta sok entuin pun apa takwa nanya, kan nyacna cenah gerek takwa wa nama muang mau ngaji mau muangha, also gerek ya. tak eh dari bu kan ngobrol aja nutunya kok mah itu Fakahana maka kaya kaya khairatid dunya Ari pirang-pirang kealusan dunyawal akhhirti jeung kealusan akhirat jamaat dikumpulkankhoirotinyawaloh Pajulat maka dijadikaniakhottahta Hazihilkhoslati dihanapun ia tingkah alwahidati anu sahhiji, Alati Al anu hiya ari itu lati eta atak ta tak itu. Hmm, jadi kabagjaan, keuntungan, kerajaan, ya ayak nanate teh hana Wayana kudu kudu kapi takwana takwa na jung jungjungkan ku akang ta. Ya kaang angkat ngaburial ya, kabeh kang bijil didinya. Kartos. Ay, urang rizkiroj han takwaannyanya pejet paling nggak di jero bener kan? gitu bukaken hela cocok bukaken helapan to nah, sowa rumah tangga kusu takwa can bener usaha pajelid takwa ome karir merosok takwa tingkatken Matak setiap Jumat mangga orang sami-sami ningkatkan katakwaan ka kudu nama unggal Jumaah naik terus takwa orang deh kan hari mah mudun terus jadi nama mudun terus teh naon Jumat ah nake hore hore palingan al hujurat ya dina al inna akromakum indallahi Apanya kan kurang Pang mulia mulia nak diantara aranjen munggu pang takwa tapi orang ke kehendangan kamu ya lain karena takwa karena naon hayang loba harta hayang luhur jaba kaliru kang itu? ya oh dah ya Allah lain mungguh manusia tak iya sampurna Ampura kan ulah ngerasa teu enak. Naon sababna teu dipokeun moal cager panyakit kitu mah. Lamun urang geus mulia ceuk Allah mah di mata manusia teu kan. Tapi belum tentu urang mulia di mata manusia di hadapan Allah mu. Awas air rumusna. Ya. Teu Kang urang dianggap hina cek manusia tapi cek Allah mu. Cek jelema orang teh hina gen baik kan. Ya. hina ceknu hina pada masa kelas, namun hina ceknu mul ya rada era benar kan? disebut goreng patut gaya kunurong hot makan baik kan? Ya. mun kunu kasep mikir disebut naganya nya, ya sihata hina, mahina ceknu hina ah ken baik teruwas, leras kan? disebut bodoh kunu belagu teruwas, mun cek jama ahli ilmu jama pintar nyebut kenbo oh mikir urangkangan yeah. kamu yaan cek Allahos pan ditosken emtawahilab lamun jamak dipikar resepku Allah Allah ngageruan kam malaikat di langit ta saya nyambung manggesok bayangikan ngebe buek-capek unap nangis Oh, murangan <laughs> energi saya tiketikkenke ti malaikat bebe jadi kam malaikat wa di langit ahli langit turun kabumi jama-jamasholeh dihawasan Allah riddho kamang anu kabeh tungtung -tung na ahli bumi ahli langit riddho kabeh ka eta jalma karena eta jama dipika ridho kual

lain kitamun di bejaan surat yang ayat tugas eh tadi kan ya mangga mutolaahhi ku Anjen surah anu ayat sanu ya gitu didinya sanes Ka bahasa ittahakoko sok dipanjangan wala temmu tunna illa lancar lancar Ngan rada ruas meninggalkansan penuh guru umanya elmu di tambahan jalan wusul tuh di pasti aduh ke- hadirsimkuring ba elmu ditan jalan wusul kok Allah dibuka simkuring mau po wa hakko tu koih sapali ahli mupasir Iaku jeung kudu taqwa aranjen kabeh Allaha hak kotihi kalawansa bener bener nawa ka oh. hmm, yes, ngamanaan <tuh> tapi lemun dihartosken ukur sakit sana selepat kan anger poek karena tarang nuku ma nusa bener-benernatawa teh kalawan takwa ansalaras les na

Uh lapurnya kan. Urang masa balik. Yeah. Tara taat getol. Masih Aduh, ya, yeah. 100% kan gitu. Nomor kedua, sok eling ka Allah, tara poho ka Allah. Sami eta ke urang mah pumohalapah nama kan. Urang mah wae. Tara eh. Tara eling. sanajan e, dituntunku para guru gangku ulama-ulama kapungkurnya guys dituntun gera sook akan wudhu inget teker nit mengubah banget ngomah lengan musap pramut ya ngubah sukuke dibaju Kaek ingat asttagodin canma dong atas <tuk> <tuk> ada umur cankonot kalau tenya kan kan Tapi pikun gak semih lah. <tuk> hmm. Tas dahar gerasok. Gak sebeak sabatang. Astagfirullahaladzim temat sa doa. Dan gak semih lu setan lagi kan. Ngan ayak kawal duka kawal timana. Kang nunga jelaskan. Lamun ngaduak nak sabak datuang. Gak serada lami. Eta te setan te ongkek duisana kan. Eta benar ting salah. Eta maka. Ya. Jadi Numaca alhamdulillah nges biaksa batang mah ngahakan ongkekuran bahasa ongkek, pibahasa, nantai, Ete, ongkek dehi, jadi balik adahaang bisingongk meningkene sang asli nu satu na maksuddina hako tu koti. Tara kufur nikmat salamina syukur Bang, neng, Tah gitu kan Eta esi hakko tuh kok mm -hmm. Toh ayo nama mabral lah Jumahan teh anteng apa, apa Eta cek Hakko Hako tuh khotih sadarakang kana diri Aing tukang toat Tara maksiat atau tukang maksiat Tara toat Ya, yeah? mawas diri. Orang tukang zikir tara poho atau tukang poho tara zikir. Orang teh tara kupur osok syukur atau osok kupur tara syukur. Tak itu meren kan tuh naros dirinya lira kan. Ya. Itu. Uh, kang hara rebat. Naon margina. Margi di dia dijelaskan Takwa teh ulah dianggap sapele, kan? sajama nu ngarapkan hayang sah takwana Hoong sampurnadina katawaliat ruki tinggal kedosakkabeh uh, menukan gampangnya kan nah penting matakunya na na, kan so. tinggal ke dosaskabehok aya di gereja kan tashilap karena dora hmm. nah Aridoraka anutkulkul mengeisradanya Kanya rada dipilih Doakan nyputner Dony nymput lengen gesberrehan lambek gesrada bager daiik patanya kang goreng wa lemak goreng wa angami aka anuna saja ma anu bener dina kataku anak-anakrada keungggang mana cirina ististaqo ila mufarokotip dunya sono pisah je dunya ayaah nu sono pisah je dunya <tuh> berarti kan bener takwa nunges bener takwa nama ngesono gerak-gerak hayang pisah jeng dun. berarti naon kan duh asa wogahnya mangkaning budak leletik pemajikan rada-rada ngora nah lomba pertimbangan jama sampurna takwa nama kan ngesayang gerak ini hayang pisah jeng dun. Wah, nah abad gitu ngaji teh nyesok orang tulu igen kan? Pedah dina al anam surah al ayat sabar kan? candi Jangan ya ayat. Walad darul akhiratu khairul <tuh> lil lazina yatakuna. Neras ayat tilu dua PRD. Ya. Cok, dari nama guru gitu man WPR ma kamurin. Nungaji ya, nu ngaji ge kudu dibere PR gitu. Jeng yakin ari daerah akhirat ya ari awal akhirat di mana kan? Hmm? Sana kan itu teh? Gara apa tuh kang batas nak? Karena ipar but batas masuk rame di alam dunia gelin? batas akhirat apa? Batas akhirat teh kang alamku ngaliwatan pintu mautahak gerbang akhirat ya. yakin Ari kahirpan di daerah akhirat kerjama-jama an takwa Malangkung sae mata ke kre sono kuma ke akhirat sabab did itu langkung senang ya A urang mate pati sonoteka itu nonon sabab na yakin bakal sen bahkan dina tungtung ayat kang eta ayat bahasa afala takkilun naha aranjin tara malikir cok upami diemutan emutan kuura ya yeah. ya yeah, naon kasenangan di akhirat amal hente ganjaran ngocor cok ektesenang senang laras leres di dia makan kudu ngarit kudu macul di itu mau kan Terus we, dipaparin kan nikma. So, kita nggak Allah gitu, erek kan itu. <SISU líne> <sijunyuk> bade ulah suri, kang bade. Nganduka ira. Mudah-mudahan mah. Lami kenehnya. <septi> Amin kan. Berarti, can bener merenya takwa orang tanya kan. Eh tawek. Man iltazama takwa. Biwa isthoila mufarokoti dunya jama anung guys benerdina kataku anakanana sono kisah je dunya yanda orangnya sok aya Ka sono kalama akhiratkur loban sana yang panyakun ahlinya di dunia marukan jalanu tipenya tipe anu tipe no, kita teh kan Ya. Yeah. Yeah. Nu no, tipe A ah, marukan mau lebih liar di itu kan. Karunya bejaan ulah ulah paeh ker kitu. <laughs> Naon leuwih liur kan itu ge. Nya. Yeah. Naon sababna? Eta mah yakin paehna ge keur teu takwa ka. Keur teu aya ka takwa. Ta kitu. Nya. Yeah. Heeh hmm. uh, nya uh, Kang, urang mah ukur ningali cangkang sagala oge. Da takwa ge Kang sababara rupa. Aya takwa keur am. takqwakerkhos ayat takwa kekhowasil ta ke? jego oh, nyarita pen gitu mo. ahli dalam bidangnya beringjeng amtnya hokhas lebengwailawakomonya kene apa-apa ngaran gitu. tapi dakk Ay, apa ngaran wungkul makang borro-boro cek ulama cek artis ge apalah arti sebuah na na, ma, na un, apa nga ma. kerja mawa ma maka takwa teh ngajauhantina musyrik ya tapi musyriknya musrik cek am. ya maku Ka dipakai ngahartian musyrikkhosma ya itumun bahula mangerankana batu ngerut mangeran ayeunakana kayu gesunnya karena alus lain kayu na dituar batu nalengit sotenan kan mata ayah di gantina karena naon karena wirin dayuna maka mangeran anak karena wiri sabah tutato dibaca ah aying beak duit y sami kan? Sami, sami kan ya Ata napi karena amal nu sejen kan? Ya, itu. hari Ari jang ayena para khosmah kan? Takwal maasi golongan khos nu disebut takwa ninggal maksiat rek zohir erek ba batin ditinggalkan maksiat kan? Itu kergolongan ayena para aulia para aw takwa tawasul bil afal setiap harokat jeng sukun itu kan disebut af'al kan setiap ayena pagawea ya orang menyebut gawe teh karena usi kan cicing matara disebut ga leres kan cicing akang teh kercali karena resal ini jenah ima pigawe mana teh kerdi gawe pandiuk ya pagawean lin Hmm? itu iya maka Sakabehna Afal jadi jalan Bal Kaal ke ccing ya Eling ke ayena barang gawe Eling itu takwa kan tahuwalil Ania Tawa Nibatul Afal Iztaqawwahu minhu ilaihi Sakabeh pagawean gawe gawe'na Tapi nukasaksi nu nuboga ap'al Nyata zat nujen dengan al Tak itu tahapan takwa apa tak kan? Akang di mana aja ya. Kan? Hari iman masuk panghanap nawainya kan Seperti mana Seperti kan ayah patungan Ngabangun masjid gini sok hayang kelas tilu ya, kan? Bener kan Eta tadi jatahku DKM kelas hi Da edan kang nyerang ke DKM Ari aing diberi kelas hiji nyeboga naon Walah ngambek Padahal mah doa pang saya saya na. cek DKM mudah-mudahan Mang dijadikan kelas hi Hiji jadi jama be Tak nah, gitu e, doa Allahumma ini as'aluka antar zukoni eh diberi kupon nomor katilu Nya nomor kahiji edan hayang wae kati <Sessizia> kati lu tentu nyambungnya tentu kang doa itu saur Sayyidina Ali bin Abi Tholib sadatun nasipid dunya al askhiai ari raja najalemak di alam dunya hoyong apal kang raja di alam dun Wah, cina ini wes sum kerajaan kapresidenan esok eh, ganti. Ina tena naon presiden jama di alam dunia. <tuh> Al Asia kan? Al Asia teh esok jama anu bereh, jama anu bage, tak etak raja di dunia maka. Ya. Namun anu koret berarti rakyat kulicakannya kan? Dan jadi raja nama jama beng. Jama bengar, tapi bengar ke bari bere. Ya. Wasadatun nasi pil akhirati ay raja jama di akhirat al atkia kan. Jama anu tak takwa tuh gitu. Ngan lamun ayena ayah sifat takwa di alam dunia jadi raja dunia akhirat. Tak gitu. Eta kahebatan tak takwa. Ibu batur mah Duh teh hebat. Warokna hebat ke ka api kanan. Di nasalah sawios riwayat ayat menyebatkan Imam Abu Hanifah. Tapi ulah wakad turutan ku akang manya bisi ilmuwan, jadi kejadi ribu halam dunja, Kan? Ia elalajo pancek batur genu ngomong ngaji nuki malalajo amal batur lin baik daripada lalajo roger monyet mendingan yang lalajo amal jelema soleh kan sugan we milu so Abu Hanifah Abu La yajlisu fi dhilli syajarati gharimi dukaya ya hadir dukata teu aya nu jiga kieu Dina kahebatan takwana nepi kana kawarwanana ge kacana hebat anjeunna Anjena nama tara pernah diuk dinahana pentang kalkai jama nuboga hutang. <Sess> nyurang kabeh kuno itu kan mungkin nyurang liur kan? Oh cina diuk mah di mana? Eh he, pek mah ya iker akang mah iya mah Abu Hanipa. Abu? Pan akang teh tukang kang dina wah teh kabatur ngabejaan. Ya, yeah? yo jokong Idah ususu piki Kulu ko jaro naan pa maatan maka eta ka supri urang e maribana ukur apa jijji penribat loba pokok nang ngijem ken duit pokok nacan balik anak na balik etang ngaranari munyaetaami taba turma kangpi kadinya kan tara diuk dina tangka dihana penangngka kai jamak nu bogahu misal mangjahit boga hutang ka urang mangjahit de boga tangkal ka akan te panas ger lempang tehruh bangun raosmunuhan did tangka na gede dauna gompplok iu angin ngahiliwir jika natesaremunuhan didinya the Abuhan Ipatwan tun daun nah, sabab na. bisi asupkana koidah Nu tadi gak mak boga hutangngka urang urang millu manfaat karena barangmu aja urangngeranguhan karena anakpun tangkal kain namanya kanngan samminggu sekali dilongokan lumayan sabungkus sampurna awas ya ke bawaantahlu jaron nafa ah, ada asal tong mentak E -e, aji Kang bab sualnaji menta aya menta anu nasanin pasihin e, menta urangin pasih. aya nu menanaonkinaya manakinaya ayakinah ja men tak ngomong ke kabinggung awas etahnya kanng ditulii ke maka ya gitu aya oge nya kinayah dina menta mana kan? bangun raos rupina nu kitu henteu menta pan oge akan nggak rasa aman, aing pada tementa. mana yang nanu nganterken, ngan lamun monteng ditanya, eh, sarua riba, kang, ya. riba di nanadom teka pendak enon teka catat sok tinggal di nanadom, tilu perkara mun hayang bagja dunia,

sepuluh juta ah, tuh muasa tengah nak ya, laci aing nyesal keneh di sakit umum gampang duit mah tinggal nyokot pang nyokot kan senal tuh di tukang di dapur bawa ke dia eh nyokot senal riba kan ya. gitu gen baik kang aing ngaji mau kurunu jauh Nya. wah tuh dah etam malain jang urang ari ngus ente hayang nuku maha tuh ngaji segala lain jang urang ternyata oh, mau golongan anak tingkatanan hukum maha kan ya. lamun urang ngarepken ngarasa alus Sayangka surga surga nu di maksudku para anbiku para Aulia Mu ngamaksud gang sarwa Ridho Allah hakekat nama tapi ku naon karena amal Ka urang di beda-beda ya kudurada jelas kita nyarita etan. ya sanajan memang eta jauhku urang cankalakonan bahkan cek logika urang ma mual nepi tapi ulah itu Rojakgedaan kan berharapkah ka, mudah mudah-mudahan ditulunganku Allah Ka <tik> nyebut baga, sok juga jangan urang macu Aduh pak atil pengintennya dis sabah bebalik do ini tuhlati bener hawatospantah balik kan terhormat Lin ya, lamun nolak ini hinaknya le sokwepanglaang nepi kamanapi kamana, kamana? itumun misalpi hayang ma hayang nepi kanya ganca nepi berarti maut diper nurrek in ngaji kang nurrek init Ka Mekkah mau dijalan Shahid lain salamet Ka boga tujuan anakannu jauhmah ya ujang bare kam mana abdi, maka Madinahal didugiken jadi sahid, tapi niat na nare kam Mekah karek nepi kaj jengkol pa sahhi kaj jengkol bener kan itu cenambun ka Bandung niatan mereka Mekkah pantes <laughs> sukaang menu gampang awas kan, ya Kanaon kusim kuring didugiken hijngka diri nyalira baturngka diri nyali nyalira wusul pegang te gampang maksudnya memang anugerah Allah tapi ikhtiar urang nggak aya kan ngalakonan aturan-aturan nu dicandak jeng dicontohan ku Rasulullah sallallahu alaihi so urusan larangan oke sami itu loba kan tak kampura sok nyarita batur ngaruk ngaruksak agama Islam dan lain diruksak masjidna lain diruksak madrasahna lain dicarek salatna hiji ilmu tauhid disamarkan ya disamarkan nupanghelana bakaldina ajaran-ajaran ilmu Teh, ilmu ilmu lain Muawak, di kaduana tentang halal je. haram nupanglanana dibokan di alam dunia mata dina Alquran ayat na tinggal kang perbedaan anak ahallahhulhar sayadas antara halal jengerri jeng riba saptos nikah jeng zinaallahu nikah wahar sok Di satu ayat Ka dihijikan la salat dina jual- beli berarti nggak gejeliknya karena riba ya sah akandina nikah berarti tumi tak gitu hebabnah masuk monototnya kamu akan ajengan teka ngawinhsu Sa si memenuhi syarat saksi hu da, itu ujikan hukumrijos itu tukang tukang nga buruk alusimana Hatu ngomong yabulit pa na oranging itu naon, orang ki, tu, naon si ya, gitu gampang tapi Di urusan ayena mualah baiina Di muamalah Baina mu jarang jamatisholedattina jutagba nahnya jelaskan tesah ju riba aja Di kating akan na akan juaba so salat dia Ari na aya ru nama disebut salat mu oh, urang merek dagangtara mikir hula. rukun juwa buli sabara hiji syarat sah juwa beli kumaha sonyakennajingan soka sorogan hela tan muda trek nagang uhos na kang modal tempat na to ah tos ayah ngawitan enjing badai ica trek guru nahiko guru itu ngomong itu hejing q nama lain gitu Kang Abdi badai alan dupi syarat sah najuwa beli kumaha ya upami bataltina jual beli kumaha mata pantes gap usaha ia te jalanlan nah, gap usaha te jalanlan na sababna sakingnya Nah Allah kau orangrang laun anjen diayken dina kasab anu pasit dinaakadna berarti itu miba karena riba cekersa urang beresih sabab orangrang jamak dagang lain Ri di hadapan Allah tidak memenuhi syarat jeng rukuna. Kartas kan? Ya? Wah, asup barang haram, kang nggak kudu dicarek sholat kayak orang kan? sorangan. Bener kan? So, tuh kudu dicarek wiridan kayak orang sorangan kan? Tuh kudu dicarek aja na muamalah nusai kayak orang sorak. Nawan sababna pengaruh barang haram asup kana patuangan orang bijil nage pagawean pagawean haram. Kan? Terus ya? Terus. Uh, gagah gagah. Ari aye nama ditaruh ditarutupan panona jelema teh. Oh, atau udah nuri ulah nu halal eueuh daripada lapar. Hmm, geus Kang geus dalil eta kaluar mah geus. Mun wayang mah jam 12 Kang eta mah. Geus kaluar cepot gitu mah Kang. Benar teh. Jangan sabar, yakin Kang haram bakal didahar eta mun geus prinsipna kitu. Batur mah lain kan dinanya naga murak bari peperedeyan kan Ya. Naon da nah, apal yeuh dipurak tapi panyakit teh. Tong lah. akang ngarujak nak na kacida bari nuang sok ayah rasa. Aduh sieun nyari be. Ai murak riba sok ayah suka. Aduh aing dicabut imatan wirid ye. Oh sok. Mending kana murak rujak Aduh kan. <laughs> Alus kana murak rujak Begitu kitu Ya. Tak itu Kang batute buah tina kasamurnaan katakwa katakwa -a. naon margina dugiken Ka udang kanya apa Kang dina takwa teh ayat tawadhu aya kona aya waro aya yakin <coughs> wa jam sa 10 balik jam Iya, semua bapak cakep batur nu jauh. <laughs> Meneleng tanu jauh mah apa itu? <laughs> hmm, ya, ya kan. Dina takwa keneh, kan. Al-qana'atu mulkun la yaskunu illa fi qalbi mu'minin. kon ahtebagaikan ja anu mana eta raja muai kecicingkang kecualidinahati zamanu iman mata konaahje iman pas lamunjama ngaku konaah ngancan ik, bohong kona naon sabab na Ahmaraja num bisa numwaldaikencing kecualidinahati zamanu mata keklamun jamanya hoka Allah nyebutkan ahdiah ah maka basa basa-basi mu bisa kang mu ayadina ah, jamanya nute mana contohna Syekh Muhammad nye, Ali Alfirrmidi nyebatkan alqna atau riddho nafsi bimak kosa malaha Min rizzki Tangeran naon ah. nah, sabab na, kusim-kuring dicarita ke definisi urang osok ngomong ka batur ah, hirupng ngomong nakusnya <gitu>. na ah, ngomo na ah, ah. na, pajikan basok dicarekan singna sayurma ah. ah, sayur, ma sayur weng we, makajeng hayang basok sagala Tersadar eta dina kopi, dina pesak, rokok, nyamahal mana? <tuh> Hah? Eh, e, ngemut ngemut gitu disana, ya? <tuh> Budak menta dua ribu, kalau dicarekan, <tuh> siapa duit deh, duit deh, emang gampang duit. Hari mana nggak dulu duit nggak sabarahan <tuh> Lamun ayeuna nupang murah Kang 1500 sabatang. Lamun ayeuna dipilihkan 2000 2000 dua... jempling budak mau minta duit. bener ada Jadi ibtida ubin nafsi memulai dari diri sen. Matak mun rumah seakang boros tong mempantahan kudu ngirit ka batur kan. Neng akang geus 50, neng kudu 100 nya. Itu kuruna mah kan. Nahon sabab na awewe mah bunga kudu lebih ti urang kan. Oh, Leres kan? Oh masalah lanang mah urusan akang eta mah yeah. nya. Yeah. Yeah. Kabaga kabagjaan awewe mah kudu lebih ti urang kan. Nahon sabab na, ari akang lamun ayeuna neuleu eh neuleu lamun ningali pamimpin anu teu peduli ka rakyat resep teu akang. Oh. pamajikan eta pamimpinna teu Ya? Salakina tepaduli apa maji. Resep pun mau apa majikan? Wow. Taki itu pengajian ngaji jauh-jauh teh. Ya. Eh Tepan pegawaian akang teh, ya. pajabat, anu tenyah kara. Apaan akang pajabat, lin? Ya. pajabat penghanap nak akang tehnya, pajabat rumah tak? So, Batur maka ngagaji karyawan sebulan sekali. Akang mengagaji karyawan ungal poe. Pangluhur dan darajat akang matuh. Wah, eta e, pamimpin goblok teu adil teu bijaksana. Aduh, Kang tong tarik teuing nyarios. Ngeunteung heula dirinya lira Ah, ya sifat nu nembe dicarioskeun teu aya. Atos akang bijaksana kamu kali kabojo. Atos adil. Nya boro-boro di nu jauh eta baso udud ge mahal udud. Menya adil nu kitu. Ya. Ta cua batur ka urang teh kan saperti cua urang ka batur. Ngartos. Ya, gitu. Ya ada keun we kan atuh saetik-saetik hanteng we konaah konaah ka batur. Nya ai diri teu daek ngan ngan niatan ere kona. Nah. Gitu. Tuh kan. Nukona Ahmad ningali urang gunung urang lemur ya hayang ud salilah aya kunttung sementara mikiran rokok anyar benertungaanya ke duit loba janganmeli kebon bener kan wudhu maaf ah, saka pangih nawe kapanggih aye na bakok bakok kapanggih Samssu Eh, saka panggih, nanya kan? nah, Gitu. Nah. Dan mudah-mudahan manggih nanti nu alus terus-terusan ya kan? <laughs> ya, kona, ah, kan. da, datunya rek mewah kona aman, tuh kan? Ya. Al kona atu ridon napsi bima kosama laha mina rizki sok ceksa kona ah ulah mewah, ya. Lamun kona ah ulah mewah makir kang akang tetep boga duit, di sana ku batur kuno gaduh artos ke rumah makan gede nya nyanak teh sama goang di rumah makan teh naon sabab nak kona belagu sama itu mah nya kade tong salah makai hukum teh kan ridon napsi bima kosa malaha mina rizki nya awak diri ridho karena perkara nu dipastiku Allah k nugado artos saranggurame manga supe ditenenangurame Ridho Gusti Abdi tuang jenggura taklin mil sambal goangrak kanwa akan minum kan. tong dibawa gitu mahg nah, duit mawa 5 juta dahar jeng sambal goang sabara pulang solamun misal ayagurame nu ayah sambal Ridho bari ceuri kata mah. Yeah. Ridho Gusti. Eta kitu narima kanu aya nu dipasikeun ku Allah. Awas ya loba banu salah kang ngartian kana ka Ya. Gitu. Al qanaatu hiya al iktifa'u bima tandafi'u bihil haja min ma'kulin wa malbusin wa ghairihi wahia mamdu hatun wa luun aya oge anu nyebatkan nu disebatken kon ah teh maknatinawa ngalap cukupku perkara anu bisa nolak karena butuh ya asal legitpanggabu lamun lapar asal legit lapar tuang saya anguawan asal katutupan ort saya ayaah Ka menyebatkan gitu kon A urang aduh pan ma dipakelir tak, tak nama urang Tsa beneran nama bagian lilirnak jelamaletik setiap waktu dina HP nu iklan, bener kan? Ya, yeah. yeah. dina TV anu, anu ngomong ararik, kabeh ngabari bita aja lemah teh kan? Leres. Ya, yeah. yeah. cek anu dahar iyo enak rasanya, di dulu kuno lapar, atu nyut nyutan karena sirah, teh bener? Ya, yeah. anu iklan baju katempo, wah gaya bagus. Nyut-nyutan sirah kuma atau Abdi ari itu nggakken bye tongnyalah Ken batur sadar diri balik karena diri nyali matak yakin dati lepat agama Islam tiba hilangis ngabejaan nu ngarin tangan karena ibadah diantara nadun ari dunya ngagoda ka urang naon go gorowokan pilih kuring pilih kuring eta cek don't ada jelemahah ayaah menyebabkan pilih kuring mah dunya gitu ga, kan kardas pilih kuring pilih kuring oh iya dunya tehnya <coughs> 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 kabek te dun? dunya, dunya ma, gitu kan ngajak milih maneh mata ngaliwatan iklan-iklan ngalilir sirah urang so kang, lamun ngautan Ya, hapun sanessimkuring mengkritisi masalah iklan itu maha sesama manusia baik nganrang tong jadi korban iklan so, iklan He, letahna letahna ya, ini pura kuletahcapspeger kan Benbenar kan pulakhatipu zaman nawar ngajak milihpulan oh, iya dunya cekat terangan dunyamak salilah na ngajak milih manehna cek dunya pilih aing pilih aing ka tukang macu gen wa salat marada akhir paccu hela aing ya ka tukang mencuk pencu gela aing ka tukang nyugu sugu beres ke salat mang de kabeh go gorong wokan dunja maka kau rang leres ka? mata urangna boga sifat kona kona ah, ah cukup kera abdi masiya oge Naon sababna nya kan ayeuna kieu akang bergaya di hareupeun jalma nu teu rek disebut gaya moal. Wow. Tah kitu we ya, atuh ngemutna. Akang nganggo ayeuna angguan nu hargana 5 juta kan kaos sangsang 5. Yeah. Teu dipake nu teu apaleun gigireun udah moal aya nu ngauahkeun moal. Terus kan? ku batur teu aya we nu ngalem akang jadi ria. Gis pernah ningali kau sangsang juganya <Syuk> emang kuma te atuh Allah mending duruk lah wajar-wajar itu Nya, sanes nyarek gaya Ari anu luang lingkupna memang dibutuhkan maka gaya mangga naon sababna Imam al- Ghazali mujitahid il mu tasa larang Dina salah sawios kantos anjina nyangemken. Lamun ahli ilmu mual dihormat gara-gara teherang sapatuna maka wajib nyemir sapatu. Itu sorry mama gojali Lin ilmu ah dak tong ahli ilmu mah. Tong teh ngabelaan diri. Ngabelaan ilmu mah wajib gaya na kan. Eh kaduga mah. Ya, hari kadu. Eh kaduga mah ilmu ge Naon sababna lamun ahli ilmu kang geus wani kana subhat, jalma bodoh wani kana haram. Jalma nu boga ilmu wani kana haram nya. Jalma bodo ngahalalkeun kana haram. So, kada eta bahaya. Kan? Ya, maka ini bakal terjadi ya, eta teh. satrasna ya. Mana jalma anu konaat konaatna Raja nakonaat kona'at wa iya Tong kagok contoh alus kan Raja anak, Cari oskenulah ya kan Badai diturutan Cok, cirian Kan ini nyebutin insyaallah ya Aksaruhum linnas ma'unatan Wa alaihim ma'unatan Teta, raja anak kona'at ya kan Maksudnya naon Pang loba loba nak tutulung kaja lemak jeng pang irit nak biaya hirup nak tetar aja konat sanggup akan Nah kadon siri om ka insya Allah kan? Ari nulungan jama makang setiap nukadinya nu menta dibere nu nginjem kabahanan tapi jang diri nak gusti tuang ah ala kadarnya ya tuang ala Raja A urang mulai oh, merek itu 2 juta Ayu biaya hirup akan genap juta anjan jadi rajakan itu Raja, raja Kon nuulan Ka jelemak Paglobakna biaya hidup pribadi Napangsaetik A urang Ma tiba biaya hirup Pangeda merek cadu Wahcilakaam hirsunya sabablah lawanan kona Mahir Ya kan? Dicariaskan, numutkan kil ya, kan. Allah Subhanahu Wa Taala nyimpen lima perkara dina lima tempat. ku akang rek di tangan, sok di bereme alamat nanya. Lain-lain alamat palsu kang ya, asli ya makan Mana Allah nyimpen kamuliaan dina toat? Nyimpen kamuliaan dina? Mun hayang hirup mulia Toat pasti bener kan ya. Lain dinaka bengharan Sane sahur di dia makan. Kedua Allah nyimpen hina dina maksiat Nyimpen hina dina Sana jan akan ngomongkan hayang jadi jama mulia Tapi pagawean migawe waidoraka Berarti kernyen proposal ke Allah Gusti jadikan abdi jama hina Sebab Allah disimpenna kahinaan dina masih masih ya. Masih ya. Wal haibatu fi qiyamil Allah nyimpen dina haibah eta dina ibadah tipe ting, Haibah teh geueuman, wibawa atukan mun bahasa umumna namanya, orang berwibawa. <tuh> Oi urang mah hayang boga wibawa teh Kang, walah. Batu ali digedean. Kongkorong dipanja. lain-lain gitu hayang berwibawa maka nempok kajje lemu ngareret juga buta peneleg peneleg hayang naon Batur ngarah keengen salah sing loba ibadahdina waktu pe Atanapi salat pe taeta haibah Madinyayan urang dibaca wirid wahaibatan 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 Mini bipadli Sayyidiwaladian dan waktuib yeah, dan dibacrang ka? salaati pet maunya ka? lulucon pagilama tepakli palinggurunyari ka? uh, na sababku Allah ditulu sabab maneh na deket kaat Wow. Mis, mis, salapan menakan hikmah Allah nyimpen hikmah dina kosong patuangan dina kosong nah, ahli hikmah <tummen> tapi ahli mayor ah percaya <tummen> ahli hikmah makang batholi din patuangan anu kosonggang hikmah Allah diasikan sudah otak akan mengus ka tur ke ahli hikmah tukang yin jimat pan akan nu ngaji hikam nagenya ilmu-ilmu hik Ari ilmu hikmat ilmu anu sa raket anu jero nu diburu ke nanaku Allah langsung karena Ha mentalkan sebeuh beteng ngomoal asup ilmu nagenya Mun hayang diesian ilmu-ilmu hikmah patuangan kosong nah, Hoonghar nah, dan ngomonge hayang saluan, nah, nah, era unggulnda naon sabab na, jorang tuh ini ditanya hayangnggar nah, gitu Aika ke ma tukang ngaji nanya na ulah benghar hoyong barokah ta non nah, sebabnya nyumput ma kan ini buta yang benghar ma ulah era Padahal pada mahaya Ta benghar ku Allah disimpan kan ya di mana dina nakonaah cok akang hayang benghar Allahumma agnini bil hilmi wal ilmi gusti bengharkan abdi cok so,

Dina surah Al-Infitor ayat 13. Ya. Roba PR kan wih nama mah kada ya. Dina surah Al-In naon bunyina ka? Kada bejana tahfidz panakangnya. Innal Abroro lafi naim. Innal Abroro lafi Sanya nyana jamaan sae nubaraja Lavinaim yakin aya dina surga na allah. Nah Allah nah sena ahli mu pasir ngahartosan Innal Abroro lavinaim ya lain jami saya yakin bakalkah surganyanya data guru di Dallan atau jamausma yakinkah surga makna yang terkandung tina ayat anu nama innal abroro lafinaim naim manusai ditempatkan ku Allah dina tempat anu sae al kona atu fit dunya jamanu kona ah, di alam dunya mawat balik karena tempat anu nikmat cek Allah nyata sur tak itu kedua masih kena dina ayat nu tadi kan saya Sa tanya Wa innal pujaro lafi Hai hmm? oh menyoka sijin cik tinggal dari Quran sok kabulit wanya wa Innal Pujaro lapitaheta nya urang gerekrek etadah bisi salah -tudah. Wah kangsok di dallan wa katanya hot Lavi jahim inaim jahim sajado kan ya surga sarang nara ya gitu mana nu dimakssa aya na wa Innal pujaro lafi jahim Hu ahir Sufi dunya Hu alhir Sufi anu bakal balikana tempat anu nikmatnya lapi naim alkona ataupidunnya Lavi jahim alhir Sufiunnyata gitu Wah jama-jama anu lacut yakin bakal karena jahanam Nyak nyak dati bahu lagi gitu <tuh> Tapi <tuh> ayam makna anu lewi Berarti nya Di makna anu tadi Sing horeng hirsu di dunia teh Alamat balik karena jahan Kona ah di dunia alamat balik karena sur Tak itu kan ah kang diajima kan yaangan tengah salapan bisi pulung batur mana ripan halal lain halal aya menang di dar jeng menang diaha naon anu halal teh harokat anu aya iti so ka halal usik eh urang usik oso oh, kang lamun usik ke eling haram usik teh kan ngauh senam oh, tongwakan nyaken mowak minggu harusupedguauan buki perusji jadi nama gitu tak itu jadi uh dikasisimpulan nya sing goreng anu kedah diupayakenku urang pi bikin ngalawanan karena nafsu nyaeta nguatan katakwa takwa ngarupaken sumber sagala rui kasae kabagjaan rizki Numulia kasenangan kasalametan ayana dinatatak takwa nu disebatkan takwa tadi parantos didugikennya Dina Haros salamina sawa tanaga urang ngalaksanken ibadah ka baik ayeakku badania kuanggakhota kuha ku sir kuna ibadahna magang numutken kemampuhan saat ininya Num, numutken keampuhan isukan ilmu na nambah beda de cara ibadah naga gitu nama, ayo, bisa u manaon ah nguayaken salat awa waktunya ke naon seg isukan ilmu nanamahan awa waktu nama diparakatken bari berjamaah berjamaah elmu nanamahan Dewi dacan ayah cahaya angkang wudhu nges dua jam tasadadannya bener kemah hayang meme addan guys di masjid Bogabotah terus gitu Ka amalnya sa-sallit ya lain ngajam nas salah Ka byeelah danka Mekkah di Mekkah dipolken nah, di gasmah ibadah ya naon sababnya dua poie di Mekkah sarebu tahunan di dia ah bisi murah na kapal tong lahuta, tae, imikir, tae, Ka tonglah hutkir ya bajal nur iniit kam Mekah tapi kam nama nawe urang makan Leras? ya gitu uh, mang biasa aya nu tebia biasa naon gedeham pura eta ibadah samami ciri naang kudu ibadah anu anehnya nu aneh teh anbia didatangkan kang jeleman pika, ijiden, ka uh, Gusti, pika ijiden, i kau uranglemah ngomong guruung jelemah ngomong guststi pikaleman udaratangkan Hup, tong ke, ke Jelemak berarti Allah Martah amal Anjing kudu ningkat kamari disiplintina ibadah salat Ana sokhtah Shar terus eta, dinten, ten, abihkan, amal, Poe, iya, datang, Sok aya sap 10 urang ngalem kabeh tanudatangkan rekaman ya tak non hati orang coba mundi gitu gitu oh poe iya mah kudu kia nganterken pangalem kanu boga alam alam mana nak nyata ka oh ayo nama kudu malik malikin pangalam ka allah alhamdulillah alhamdulillah tak itu kang tutu rengsek kang ibadah tapi amaun tesugur kang urang tanya mudah-mudahan urang ditulungan ku Allah subhanahu wa ta'ala sakit nuka duugiken adaanallah waakumajimain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhwasal